Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Safinatun Naja bagian halaman 88 paslun surutul Jum'ah. Qolal mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal surutul Jum'ati ari pirang-pirang syaratna jumaahan. Sitatun eta teh aya genep antakuna tegesna yen kudu kabuktian naon kulluha sakabehna itu jumaah teh eta fi waqti zuhri aya dina waktu lohor wa antukoma jeung yen diadekeun itu jumaah teh fi khitatil baladi di tengah-tengah lembur wa antusola jeung yen disolatan itu jumaah teh jamaatan barina berjamaah. Wa yakunu jeung yen kudu kabuktian ahlu jumaahna arba'ina eta ya 40 urang ahroron tur anu merdeka kabeh dzukuron tur lalaki kabeh bil naon eta lain bil atau baligina anu baralai kabeh mustautinina tur anu ima-ima kabeh walayasbiko walatasbiko jeung ulah miholaan hakana itu jumaah wala tukorina jeung ulah ngabarengan hakana itu jumaah naun jumaatun jumaah sejen pitil kalbaladi dina eta lembur wa ayyata kodama jeung ulah miholaan hakana itu jumaah naun khutbatani dua khutbah. Pasul dari ta hiji pasal arkanul khutbata ini ari pirang-pirang rukun khutbah dua eta khomsatun aya lima. Hamdullahi tegasna ka hiji muji ka Allah pihima dina itu khutbatain. Wa sholatu jeung nomor kadua maca sholawat ala nabi ka kanjing nabi sallallahu alaihi wasallam pihima dina itu khutbatain. Wal wasiatu jeung wasiat bitakwa ku katakwaan pihima dina itu khutbatain. Wa qira'atu ayatin jeung maca saayat min Al-Qur'ani tina Al-Qur'an ihdahuma di fi ihdahuma dina salah sahijina itu khutbatain. Wa du'aul iftitah wa du'ahu jeung ngadoakeun lil mukminina ka mukminin wa mukminati jeung ka mukminat fil akhirati di akhirat. Aduh tunduh ieu teh. Paslun ari eta hiji pasal surutul khutbata ini ari syarat ari pirang-pirang syarat khutbah dua asyaratun eta teh aya 10 atau harotu tegasna ka hiji kudu suci anil hadasa ini tina dua hadas al asgor tegasna hadas leutik wal akbar jeung hadas gede wa taharatu jeung nomor kaduana kudu suci minan anin najasati tina pirang-pirang najis fisaubi dina pakaian wal badani jeung dina badan wal makani jeung dina tempat wa satrul aurati jeung nomor kaopat nutupan aurat. Wal qiyamu jeung nomor kalima nanangtung alal qadiri ka jalma nu kaduga wal julusu ka genepna diuk bainahuma antarana itu sajadatain fauqatumaninati dina saluhureun tumaninah bauqatumaninati salati saluhureun tumaninah dina salat. Wal mualatu sareng kasabaraha tariting sodoi kesekian welah wal mualatu jeung tuluy-tuluy bainahuma antara khutbah ka hiji jeung khutbah kadua wal mualatu jeung tuluy-tuluy bainahuma antarana wal mualatu jeung tuluy-tuluy bainahuma antarana itu khutbatain wa baina salati jeung antarana salat wa antakuna jeung yen kudu kabuktian itu khutbatain teh tabil arabiyati kalawan make bahasa Arab. Wa yasmi'a jeung yen meredenge jalma huma kana itu khutbatain arba'ina kana 40. Wa antakuna jeung yen kudu kabuktian saha atawa naon kuluha sakabehna itu khutbatain teh eta pi waktu zuhri aya dina waktu lohor. Faslun ari eta hiji pasal allazi ari anu yalzamu anu misti lil mayit pikeun mayit eta arba'u hisolin aya 4 pirang-pirang tingkah. Gosluhu tegasna ka hiji ngadusanana itu paslun ari eta hiji pasal alladzi ari anu yalzamu anu misti lil mayyiti pikeun mayit eta arba'u hisolin aya 4 pirang-pirang tingkah. Gosluhu tegasna ka hiji ngadusanana itu mayit wa takfinuhu jeung kadua mungkusna mayit wa salatu jeung nyolatan alaika itu mayit wa dafnuhu jeung nguburna itu mayit.
Paslon ari teh hiji pasal aqalul ghusli ari pangsaeutikna adus eta tamimul badani ngawalataan badan bil mai kalawan make cai. Wa akmaluhu jeung ari kasampurnaanana itu ghuslu eta yang sila yen ngumbah jalma sawataihi kana dua gugorengna jalma. Wa yazila jeung yen galeungitkeun jalma al-kidri al-kidro kana kokotor min anfihi tina irungna itu si jalma. Wa ayyu wa doa jeung yen kudu ngawuduan itu sejalma huka itu mayit wa ehwit kana ka mayit wa yuwadu aja yang kudu wudu jalma wa yudlika jeung yen kudu ngosok-osok jalma badanahu kana badana itu jalma bis sidri kalawan make kai sidir. Wa ayyusiba jeung yen ngocorkeun jalma almakana cai alaihi kana itu badan salasan kalawan tilu pirang-pirang balikan. Pasal eta hiji pasal aqalul kafni aqalul kafni ari pangsaeutikna ngubur pangsaeutikna mungkus eta saubun hiji pakaian ya umum anu bisa ngumuman itu saubu ka itu mayit wa akmaluhu jeung kasam ari kasampurnaanana itu dapnun lirojuli rojuli pikeun lalaki eta salah sulafa ipa tilu pirang-pirang lapis wal mar'atu je wal mar'ati jeung eta tetep pikeun walil mar'ati jeung eta tetep pikeun awewe komisun ari baju kurung wa humarun jeung tiung wa izarun jeung samping wali fafatane jeung dua lapis boe. Paslun ari tahiji pasal alkanu salatil janazati ari pirang-pirang rukun salat janazah eta sab'atun ayat 7. Alawalu ari anu kahijina eta niatu niat asani ari anu nomor kaduana eta arba'u takbiratin kalawan opat pirang-pirang takbiran. Asalisu ari nomor katiluna eta alqiyamu nangtung alal qadiri kajalma anu mampu arba'u ari nomor kaopatna eta qiraatul fatihati maca fatihah alhamisu ari nomor kalimana eta salatu maca shalawat ala nabi ka nabi sallallahu alaihi wasallam banda salisati dina sabanda bada saniati dina sabanda anu kadua. Asadisu ari nomor kagenepna eta doamu maca doa lil mayit pikeun mayit bada salisati dina sabada takbir anu katilu. Asabiu ari nomor katujuhna eta assalamu maca salam. Paslun eta hiji pasal aqalu dafni ari pangsaeutikna ngubur eta hufratun sakedukan taktumu anu bisa nyumputkeun itu hufroh ro'ihatahu kana bauna itu mayit wa tahrisau jeung ngajagana itu mayit minasibai tina satogalak wa akmaluhu jeung ari kasampurnaanana itu dafnun eta komatun satangtung wabas datun yang sabeber tanpa wa yudu'u jeung nendan jalma hadahu kana pipina itu si mayit ala ro ala turobi dina luhureun tanah. Wajibu sareng wajib naon taujihuhu madapkanana itu mayit ilal kiblati ka arah kiblat. Paslun yun basu al mayitu li arba'i hisolin. Wallahu a'lamu bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.